Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wasta ibu, Ibu Asri Puspita, Ibu pembimbing literasi. Dina tantangan Leksam Bedas sasih Juni ieu, Ibu bade ngadugikeun hiji dongeng anu jejerna dongeng Sasakala Sangkuriang, Legenda Gunung Tangkuban Parahu. Kieu caritana. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya sahiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak lalaki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasatoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing nu ngaranna Tumang. Anjing eta lain sawajar anjing. Nu sabenerna anjing eta titisan dewa nu mangrupakeun bapana Sangkuriang. Tina hiji poe Sangkuriang jeung Tumang mangkat ka hiji leuweung. Naha kunaon pas Sangkuriang nitah si Tumang ngudag buruan ka leuweung, si Tumang embungeun nuturkeun kahayang Sangkuriang. Nah, akhirna si Tumang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. Saentos Sangkuriang balik deui ka istana, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna, nyaeta Dayang Sumbi. Ngadenge carita eta, Dayang Sumbi teras ngambek kacida. Teu sadar akhirna Dayang Sumbi nakol sirahna si Sangkuriang make sendok sangu anu keur dicekelna nepi ka aya urutna. Sangkuriang ngambek, terus akhirna langsung mangkat ngembara ninggalkeun istana karajaanna. Saprak kajadian eta, Dayang Sumbi nyesel ka anu tos naon dilakukeunana ka Sangkuriang. Saatos kajadian eta, Dayang Sumbi terus ngadoa jeung tapa. Tina hiji wangsa, dewa-dewa masihan hadiah ka Dayang Sumbi nyaeta rupa awet jeung kageulisan anu abadi. Entos lami pisan Sangkuriang mangkat, akhirna Sangkuriang mutuskeun balik deui ka istana. Saatos nepi ka istana, Sangkuriang ningali karajaan eta teh tos beda pisan. Didinya oge Sangkuriang ningali aya hiji awewe anu geulis kacida nu teu lain padahal mah indungna. Ningali tina kageulisanana, akhirna Sangkuriang niat rek ngalamarna. Sabalikna oge Sangkuriang teh sosok jalmi anu kasep, nu matak nyieun Dayang Sumbi oge resepeun ka pamuda eta teh. Dina hiji poe Sangkuriang caritana arek pamit menta ijin rek ngaburu di leuweung. Sangkuriang menta Dayang Sumbi pangarapihkeun tali nu ditalian dina sirahna. Dayang Sumbi reuwaseun pas ningali aya urut bared tina sirah Sangkuriang nu arek jadi calon suamina eta teh. Urut bared eta persis pisan kos anakna nu tos ngarantau baheula. Dayang Sumbi merhatikeun terus dipikir-pikir beungeutna oge mirip pisan jeung anakna nu mangkat harita. Dayang Sumbi mulai ngarasa curiga. Akhirna Dayang Sumbi niat rek ngagagalkeun perkawinan eta teh. Dayang Sumbi teras ngajukeun dua syarat ka pamuda eta. Kahiji, Dayang Sumbi hoyong pamuda eta teh ngabendung cai Citarum. Kaduana, Dayang Sumbi hayang hiji sampan parahu anu gede pikeun nyebrang cai Citarum. Kadua syarat eta kudu tos dilakukeun saencan panon poe mulai bijil. Nah, dina peuting eta keneh Sangkuriang mulai ngalakukeun dua syarat eta. Sangkuriang mulai tapa jeung ngerahkeun makhluk-makhluk gaib pikeun ngabantuan ngawujudkeun dua syarat eta. Dayang Sumbi mulai ningali lalaunan pagawean Sangkuriang nu sabenerna ampir beres dilakukeun. Dina waktu eta keneh Dayang Sumbi oge mulai marentahkeun pasukanana pikeun ngabentangkeun laon sutra nu warna beureum ti sabelah kota timur, saolah-olah kawas panon poe nu karek bijil. Sangkuriang terus ningali warna beureum eta jeung ngira panon poe tos mulai bijil. Sangkuriang akhirna teu jadi neruskeun pagaweanana, ngambek lantaran nganggap teu bisa ngabulkeun dua syarat eta. Make kakuatanana, akhirna Sangkuriang ngabobol bendungan anu entos dijieunna. Teu lila jadi banjir gede jeung nendang sampan parahu nu tos dijieunna. Sampan parahu eta ngalayang jeung akhirna ragrag dina hiji gunung nu ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu. Murangkalih sadaya, sakitu anu tiasa kapihatur. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi.